Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sarrafal anam bisahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa sarrafa wa fadla wa sarrafa bihil aba'a wal jududa wa mala'al wujuda bijudihi adla hamalathu ummuhu aminatu falam tajid lihamlihi alama wala sikola wa wada'atu sallallahu alaihi wasallam mahtuna mukahana fi khila'il waqari wa mahabbati wa wulida nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam biwajhi mayuru ahsanu min wala akhlaq wa sagri faqad duru walu wa ban wa akla wa asla wa tawfa bihi lailatal isra wa tamala wa ja'ala dinahu ala dawa musta'jala musta'la asraqat li maulidihi hanadithu sarqa wa qurba wa tahla wa qarat li maulidihi asna'u min aqlal majalisi futuha wa tulla wartaja iwan kisra wa huwa jalisun fa'adimal qawmun nutqa wa akla wa qomidat nar farisa wa dabat wa tabaddada minhum jam'a wa samla wa juhrifatil jinanu lailata maulidihi wa tala'al haq wa tajalla wa nadatil kainatu min jami jihati ahla wa sahla summa ahla wa sahla al-fasallu ala nabiyyi fatimi rusulil kiram wa ba'du qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira al-ayat sadaqallahu azim wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man adama maulidi kuntu safian lahu yaumal qiyamah wa man anfaqa dirhaman fi maulidi fakana ma anfaqa jabalan min dahabin fisabilillah amma ba'du. Pimpinan acara peringatan Maulid Nabi anu geus kuring ditaati dihormati para alimil ulama wal asatid para kasepuhan sadayana anu dipihormat para dewan guru sadayana dipihormat segenap aparat pemerintahan sipil militer wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta para pamong desa anu dipihormat para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi anu dipihormat sekaligus jamaah penghadir peringatan Maulid Nabi anu dipihormat Bapak para kori anu dipihormat Bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi harapan bangsa anu sami-sami mika cinta karena agama nu sahaluan setujuan seiring sejalan senada seirama seiya sekata sacai salewi sadarat salebak serenduk saigel sabengkeut sapihanean seprovinsi sebangsa setanah air. Alhamdulillah dina siang anu bahagia ieu urang sadayana tiasa riung ngumpulung bokok ngaronyok dina raraga acara memperingati dilahirkeunana junjunan urang sadayana. Moga-moga pertemuan urang sareng sanes mungsa ukur di alam dunia unggul, tapi moga-moga urang tiasa bertemu tiasa ngahiji jaga di alam akhirat. Kalayan aya dina papayung karidoan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pencipta alam semesta. Hanya kepadanya kita berserah diri dan kepadanya kita memohon keridhaan dan kepadanya kita mohon diampuni segala dosa awalan wa akhiran dohiran wa batinan qaulan wa filan. Senantiasa kita mengucapkan kalimat tahmid alhamdulillah atas segala limpahan rahmat dan karunia-Nya sehingga kita bisa bertemu, bisa bersilaturahmi dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Salawat beserta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya dan sahabatnya dan tabi'in-tabi'innya
senantiasa kita mencintai Rasulullah agar kita mendapat barokah di dunia dan mendapat syafaat di akhirat. Amin ya robbal. Ibu-ibu nudinu panas miyuhan bisi cara kamari tarang kuring jam 11 nu cara likna kapanasan bubar lagi nu dinu ieu bubar lagi ditinggal pula cungkrang cingkreng beserana lagi nu meureun be ieu lamun kita main ieu tadi pala cakadeu diperingati lahirna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi sabada genep ratus tahun patrah di alam dunia teu aya nabi Allah turun ke nabi kecuali parantos kenging genep ratus tahun nembe Allah mutus nabi anu terakhir yakni junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudu nekadkeun cakur manusia anu akin balik umat Islam kudu nekadkeun bahwa moal aya deui nabi sabada nabi urang sabada Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jeung Rasulullah bakal aya ti umat kaula 50 lalaki anu ngaku jadi nabi. Urang kakarak manggih sabaraha aya 4 nomornya manggihnya. Tapi aneh tilang geus dibejakeun henteu aya deui nabi bahwa ku Allah dibejakeun Rasulullah ngabejakeun moal aya deui nabi sabada Kangjeng Nabi moal aya deui nabi tapi jon nu ngaku jadi nabi riun jadinya aya nu ngaku nak jadi nabi ilu adinya 30.000 lah jamaahna bangsa nu British out we ilu kamu ari urang kumaha ieu muncul di dieu umpamana kabiong kan kabiong aku jadi nabi nek ilmu ala tahu urang adina moalnya moal urang mah berarti urang mah beja pabeja cenage ulana cenage karena ilmu kabagi tilu aya ilmu ilahiyat aya ilmu nabawiyat aya ilmu samiyat ilmu ilahiyat ilmu sifat kapangeranan ilmu nabawiyat ilmu sifat kanabian ilmu samiyat ilmu cenageh ya ilmu cenageh moal bisa kapangih lamun lain cek para nabi nisbah para nabi lamun lain cek wahyu ari urang moal bisa kapangih ku urang iya karena urang mah diturunkeun wahyu teh lo urang mah lamun lain cenageh cek guru urang cenageh da eta nabi urang Nabi Muhammad dilahirkeunana di kota Makkah cenageh palah geus 1500 tahun lilana nabi urang tapi urang mencaukur ngandel kana cenageh pasamnya tuhiyal masailul lati la tutalaqa ila anisami wa la ta'lamu ila minal wahyi ari ilmu samiyat ilmu cenageh moal bisa kapangih kecuali nyaeta tina wahyu nisbah di para nabi ari urang moal bisa kapangih kecuali ceuk guru urang da cenageh Kangjeng Nabi dilahirkeunana nyata di Mekah Al-Mukarramah ku ibuna teh jenenganna Siti Aminah dilahirkeun tanggal 12 Rabiul Awal cenageh di kota Mekah cenageh kamu kana geus orang tapi cenageh eta mah ngandel urang ge lain cenageh nyata mah ngandel mata kudu ngandel cenageh nyata mah ari mah dak cenageh di anu aya bobongkong cai cenageh eta mah ieu mah cenageh Kangjeng Nabi dilahirkeun di kota Mekah cenageh ibuna Siti Aminah ramana Said Abdullah cenageh dina carita kitab berjanji walama tamamin hamlihi sallallahu alaihi wasallam sahrani alamatul aqwali mukhtalifatil marwiyah tufiya bil madinati syarifatil munawwarati Abu sallallahu alaihi wasallam Abdullah samangsa Rasul dikandung ku Ibu Aminah dua sasih lilana wafatlah Said Abdullah di kampung Yathrib tempatna di Madinah Al-Munawwarah muga-muga urang saya dipasihan nasib Allah urang biasa ziarah ke Madinah amin ya robbal kan ka Makkah heula bisa
Muga-muga ka Mekah latihan sajarah urang dan Nabi dilahirkan di Mekah cenah ge. Terus hijrahna ka Madinah. Dina Yuswa Kangjeng Nabi 7 sasi 8 sasi gelar ke dunia dina malam Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun 570 Hijri Masehi. Begitu kelahiran Kangjeng Nabi SAW, Allah mutus para malaikat, para widadari diutus ke Allah ke alam dunia. Jeung anu parantos di alam barzakh dua bangsa manusia, hiji Ibu Siti Maryam, anu kadua Ibu Siti Asia. Allah diundangkeun di alam barzakh diwarang nulung Ibu Aminah waktos ngababarkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cenah ge. Berarti lahir Nabi urang sarana ke dunia sabak dak 50 dinten pasukan Raja Abrohah nunak ngarugrugan Ka'bah tapi teu berhasil itu sehingga hancur binasa kenging 50 dinten di harita Rasul dilahirkan. Setiap Rasul dilahirkan ia segala bentuk anu sok disembah urug waktu harita. Lata ujak munah ubal kabeh gempar lajuanan raja-raja anu keur dariuk dina kursi gading hilang kencana waktu dilahirkan Kangjeng Nabi nyata ngajar rungkal kabeh. Itu mukjizatna Nabi urang sana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang Mekah cenah ge ramana Sayyid Abdullah cenah ge Abdullah bin Abdul Muthalib cek bayangna Abdul Muthalib bin Hasim, Hasim bin Abdi Manaf, Abdi Manaf bin Kusoy, Kusoy bin Kilab, Kilab bin Murrah, Murrah bin Ka'ab, Ka'ab bin Lu'ay, Lu'ay bin Golib, Golib bin Fihir, Fihir bin Malik, Malik bin Nador, Nador bin Kinanah, Kinanah bin Hujaimah, Hujaimah bin Mudrikah, Mudrikah bin Ilyas, Ilyas bin Mudor, Mudor bin Nijar, Nijar bin Ma'ad, Ma'ad bin Adnan. Manusia nu akli balik eta kudu apa leta? Akidah eta kudu apal karena turun Kangjeng Nabi ti bapana ti ibuna Ibu Siti Aminah jenenganna ramana Ki Wahab putra Ki Manaf putra Ki Jahro putra Ki Kilab ketemu ente kaditu nama sami bae saturunan kene istri Kangjeng Nabi Ibu Siti Khadijah binti Abdul Huwailid bin Abdul Uja bin Kusoy kaditu nama sami bae masih kena saturunan. Kangjeng Nabi SAW dina Yuswa 25 tahun nikah ka Ibu Siti Khadijah gaduh anak kurang lebih genep asa nama genep putrana Kangjeng Nabi sareng Ibu Siti Khadijah sareng Ibu Siti Maryam Ibtiah hiji jumlah putra putri Kangjeng Nabi ayana 7 lalaki 3 awe 4 eta ge kudu apal eta ge mematak peringatan Maulid Nabi eta bisi paroh kana turunan Kangjeng Nabi jeung bisi paroh kana putra putrina Kangjeng Nabi mangka diperingati Maulid Nabi. Aya nu ngabidah dolalahkeun kana Maulid Nabi aya jelema nu teresepkeun kana Maulid Nabi ngajarkeun Maulid Nabi itu bid'ah dolalah sedangkan jalan nu ngalaksanakeun bid'ah dolalah eta penghuni bakal jadi penghuni neraka karena hadisnya diterus-teruskan sama. Padahal bid'ah eta kabagi-bagi aya 5 kurang lebih 5 bagian. Aya bid'ah hasanah, aya bid'ah makruhah, aya bid'ah muharramah, aya bid'ah dolalah, aya ngan ari maulud mah ulah diasupkeun kana bid'ah dolalah. Maulud mah ieu bid'ah hasanah. Ciri bid'ah hasanah dina Maulid Nabi berkat dibagikeun ge. Dina Maulid Nabi pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Dina Maulid Nabi hadarat dihadiahkeun kanu maranaon kaki kubur geura bedeng-dengan parah gedengekeun. Lamun urang geus di jero kubur anu hadol di alam dunya meunang ganjaran urang nu matak moga-moga ahli kubur khusus ahli kubur urang gendeng tala meunang ganjaran ti jalma anu hidup nyata nu keur ngayakeun mauludan moga-moga diraksa Allah dina siksaan kubur amin ya robbal sahaja anu hadir dina Maulid Nabi sensitinya Yusuf man kosodak maulian yukrofihi maulidun Nabi pakot utia raudotan min riyadil jannah sauri si Imam Sri Siktir
saha jalma anu neja eta jalma kana tempat dirinya dibacakeun maulid Nabi lahirna Nabi mangka eta jalma bakal dibere ku Allah kekebonan nyaeta hiji kebon min riyadil jannah tina kekebonan surga. Berarti jalma anu diuk dina tempat maulid Nabi geus disadiakeun ku Allah kebon surga. Alhamdulillah. Oh my God, segala bebeakan banyak harta bandana digunakan karena maulid Nabi dan dilaksanakan maulid Nabi nak modang anu maca Quran nak modang menceramah mana kiai murah menceramah nak kiai murah abar eta kana kula urang itu di belah barat dan assalamualaikum waalaikumsalam di mana itu di barat aya naon pembicana ieu kula diutus ku tokoh masyarakat nak melaksanakan muludan jangan nanti tah nyari kiai murah anu kula ti kula kabeneran no mantak jeung ulah dengeran lamun nak melaksanakan mulud bari jeung teu boga duit maca kiai murah teh angkeun waktu teh dituti sumur aya tiji gelis aya nu ngona Cibaliung aya eta cenah aya ngadegu murah kiai murah nu nganterna mana ande orang eta deket jambatan 2 dan nu nganterna Amir atuh kula kasohor kula ditu kiai murah ti kula eta Amir payu kula itu ngawonyo kuari loba undangan dia murah bae ya kiai gawon mana ulah kabina beleteng murah nih wae tinggal ada ongkos ya ulah murah beleteng ya Kang Nabi tadi ngomongkan 25 tahun Kang Nabi nikah ka Ibu Siti Khadijah Yuswa 30 tahun Kang Nabi mempersatukan umat. Apakah cukup? Yuswa 40 tahun Kang Nabi nyata dicap di antara dua balikat dicap Nabi Rasul anu terakhir. Sabak da kening 10 tahun bakda bidang jenengkeun Rasul Kang Nabi diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Kening 1 tahun bakda Isra Mi'raj Kang Nabi nyata hijrah ka Madinah. 10 tahun kurang lebih 11 tahun Kang Nabi nyebarkan agama Islam tetapi susah jeung payah di Mekah keneh ngen di Mekah diincer ku jalma-jalma nyaeta anu hewa ka Kang Nabi terutama tina masih tina baraya-barayana keneh bae tina mamang-mamang keneh nu musuh jepot mama karena Ki Abdul Muthalib gaduh pamajikan 5 pamajikan anak Abdul Muthalib nu kahiji Nyi Halah binti Ahid boga anak 3 hiji Sayyidina Hamzah kadua Ki Mukwam katilu Ki Jahal 3 tah anu kadua pamajikan Ki Abdul Muthalib dengan anak Nyi Kilah putra Ki Hiban gaduh anak 2 hiji Sayyidina Abbas anu kadua Ki Doror 2 geus 5 kan anu katilu pamajikan Abdul Muthalib nyata Nyi Fatimah binti Umar bin Abid boga anak 4 hiji Ki Abdullah sama Kang Nabi anu kadua Abu Thalib anu katilu Ki Jubair anu kaopat Abdul Ka'bah anu kaopat pamajikan Ki Abdul Muthalib nyata Nyi Samroh binti Hiban Jundab Nyi Samroh binti Jundab boga anak 2 hiji nyata Ki Haris anu kadua Ki Jidak anu kalima pamajikan Ki Abdul Muthalib Nyi Layin binti Hajar boga anak 2 hiji Abu Lahab anu kadua Ki Kusam jumlah sadayana pamagetna putra Ki Abdul Muthalib 12 nu awe na genep men anu 12 eta nu lebet Islam hanya 2 hiji Sayyidina Hamzah anu kadua Sayyidina Abbas nu awe nu lebet Islam hanya hiji nyata Nyi Siti Sofiah wakila cek di dirat mah 2an
mangka sakitu Kangjeng Nabi kulantaran nyebarkan agama Islam susah jeung payah di Mekah, mangka ku Allah dipiwarang hijrah ke Madinah, mangka nyebarkan agama Islam di Madinah terus sehingga punna berkah kejujuran, berkah nyata Kangjeng Nabi SAW, agama Islam alhamdulillah menyeluruh ke pelosok antero jagat raya. Alhamdulillah. Perjuangan diteruskan oleh para sahabat, diteruskan oleh dari para sahabat, diteruskan oleh para tabiin, para ulama, para kiai. Alhamdulillah agama Islam masuk ke kampung halaman kita. Alhamdulillah, tanpa perjuangan orang-orang terdahulu sebelum kita, mana mungkin kita tahu ajaran agama Islam, betul? Makanya kita jangan hanya pandai memakan jasa orang lain, tapi kita pun juga harus pandai berbuat jasa untuk generasi yang akan datang. Dolim kalau kita hanya hiburan, sunatan hiburan, kawinan hiburan, memperingati hari kemerdekaan hanya hiburan. Iya mah alhamdulillah memperingati dilahirkan Kangjeng Nabi sami sareng ngagungkeun ka Kangjeng Nabi agan ti ditu cenah dina dimda nyarios ge wahbub Nabi akan summa adim qadruhu wa baqal bidini kama yurabi kama samu wahbub kudu mika demen bika cinta aranjeun sadaya ka Nabi anjeun sadaya sareng ngagungkeun aranjeun sadaya ka Nabi anjeun sadaya jeung kudu koret aranjeun sadaya kana agama anjeun sadaya ulah kabina-bina teuing ulah koret kudu koret kana agama ulah kabina-bina teuing sabulna kitu. Naon eleh ku sarimi sabungkus pindah-pindah agama riun pindah kadinya wabkol cek Rasulullah kudu koret kurang kana agama taankeun pertahankeun agama urang ulah kabina-bina teh hengkerna engke moal aya nyaeta dosa dina diri urang sareng metak ieu maulid Nabi. Muga-muga termasuk kana ngagungkeun Kangjeng Nabi, ngagungkeun cara sakumaha Nabi diagungkeun kudu Maha Agung. Dan Nabi urang mah Nabi Agung diagungkeun kudu Maha Agung. Cek Rasulullah ya, wayang bagi liman ahaba ayyuhdisal mauluda wa hudurahu sukron linikmatillah wa barokatihi. Wayang bagi lan seoga pantes pikeun jalma anu mika cinta ka Kangjeng Nabi nyata naon ayyuhdisal mauluda apa entah nganyar-nganyar eta jalma kana maulid Nabi wa hudurahu jeung hadir dina maulid Nabi. Pangnaon kitu sukron dinikmatillah karena syukur kana nikmat Allah jeung harap-harap kana kaberkahanana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makana sakitu ieu urang saranana gaduh pangeran Allah Ta'ala ieu urang di pangeran ku Allah Ta'ala ridho teh ieu pangeran ka Allah Ta'ala ridho moal parindah pangeran moal insya Allah raditu billahi robba wabil islami dina ieu urang cicing dina agama Islam ridho moal parindah agama moal insya Allah wabi Muhammadin salaman nabiyya wa rasulah ieu urang gaduh nabi Kangjeng Nabi Muhammad ridho moal parindah nabi batur mah parindah urang mah nabina moal pindah moal nabi nu pangpalina jahri mangga jadi nabi. Coba lamun maca shalawat sallallahu ala jahri urang mau pindah nabi nu moal wabil ka'bati kiblata ieu urang gaduh kiblat Ka'bah ridho wabil mu'minin wal mu'minati ikhwana ieu urang gaduh dulur mukminin mukminat muslimin muslimati masrik dugi ka magrib ridho teu ridho mal para saya jeung dulur moal insya Allah moga-moga urang sarana Rasulullah nyebarkeun agama Islam kurang lebih 22 tahun 2 bulan 22 poe maka alhamdulillah berhasil nyata Islam menyeluruh ke pelosok antero jagat raya. Alhamdulillah
sabada Kangjeng Nabi berhasil nyebarkan agama Islam, Kangjeng Nabi pupus deui bae. Pupus deui, lain pupus kitu dina malam Senin deui bae eta pupusna ge. Tanggal 12 deui bae pupusna Kangjeng Nabi. Berarti peringatan Maulidna ieu nyata memperingati lahirna sareng memperingati wafatna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi. Moga-moga urang sadayana wallahu subhanahu wa taala ditetepkeun iman sareng Islam. Sareng moga-moga didamelkeun ku Allah nyata anak anu saroleh gitu. Sareng moga-moga urang nalika pulang di alam dunia ka negeri akhirat moga-moga sing nyandak iman sareng Islam. Panginten sakitu nu tiasa kacangkakeun margi beuh karunya kadengdeungan ieu mah. Geus diisukna tincangkeunna beulah mah. Kulaona mah kata. Sakitu nu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.